Bang emok teu kabayaran, anak teu kaparaban, pamajikan yang salah kipasea, rumah tangga pisah. Kadenge lah kudu hutang mah. Anu kusim pribados hormati nyaeta al mukarram al alim al alamah Kiai Zainal Muttaqin anu ngaboga al laqab Ki Jamal Muda. Mantap kunaon ieu musibah deureun bencana tsunami paila nelayan eueuh bae lauk kunaon ieu ulah geura nyalahkeun batur. Introspeksi diri urang ulah geura kudu hayang ieu itu hayang kudu mere ieu mere itu mere hulu kebon naonan kunaon ieu musibah deureun kunaon ieu dagang teu payu bae kunaon jualan teu sukses bae kunaon nelayan lauk hese bae lain di bae dibinuangeun ge sarua kamari kula ceramah kabinuangeun hese bae atuh wajar kahirupan ieu moal ngeunah bae aya tanjakan aya turunan aya sukses aya turun benar hirup hayang sukses bae mah di surga ngaranna kunaon musibah deureun idza dhaharul fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas sudah jelas kerusakan merajalela antara di daratan dan di lautan. Mana nu daratan nu dagang teu payu-payu nu tani hese bae nu di lautan mana nu nyerang lauk hese bae laukna hese kunaon eta musibah teureun bima kasabat aydin nas atas perilaku urang keneh bae nu mantak musibah datang nu mantak lauk hese sebab geus loba nu ngondangna kadang-kadang nyiar lauk wajib salat mah teu daek salat nah malototan ulah lain menangnya tinggi kieu aing ceramahna sabodo daek ngondang teu sabodo da buktina payu bae punten para hadirin bima kasabat aidina kunaon ieu cuaca makin ka dieu teu ngatur jabah heula mah lamun nincak bulan Maret ret beh eueuh pane teh hujan bener kuari mah Maret mah erot kunaon ieu cuaca geus teu ngatur sebab pendudukna pangeusina geus teu daek diatur ulah geura nyalahkeun batur musibah datang teureun kunaon dagang teu sukses bae kunaon tani hese bae kunaon nyer lauk hese bae ulah geura nyalahkeun batur ulah geura kudu kadi itu ceuk Allah geura beuli hati aing ulah ieu pamenta gede ari Allah nu ditah salat teu diturutkeun atuh naonan ari rizki hayang dicomponan ceuk Allah ibadah teu ibadah salah deui doang kieu urang dititah ku kolot ceng beulikeun rokok ceuk kolot urang ieu ulah pak geura bae keur main ML teh geura beulikeun ih enggak mau enggak suka gelai misalkan telurut urang dititah meuli rokok teu kebal menang 5 menit pak minta duit kan polong eta tadi mah dititah ku kolot teu nurut ari kahayangna aing diturutkeun moal ku kolot kadang-kadang diturutkeun mah ngeun moal sarua jeung sesuai hate kolot bener dibere ku kolot ngeun leutik ta duit Allah pun kitu kahayang urang dibere ku Allah tapi kahayang Allah ceuk Allah salat terus salat giliran ceuk Allah dibere musibah datang tsunami datang melanda kunaon urang nyalahkeun batur introspeksi darah dia nah monototan Pak tabiru ya ulil absor iktibaran nu aya dina awak urang gampang nyalahkeun batur hirup mah urang mah polongo ari kasalahan batur dikorekan ari kasalahan sorangan diingkeun bae benar cileuh dina mata batur mah ditunjukkan ih aya cileuhan koreng nu manehna segede peureut bima kasabat aidin punten hiji waktu Nabi Allah Isa ngalewat ke hiji lembur ya. Ini contoh supaya itibat iman urang semakin kuat. Di mana datang musibah, cobaan, tetap ujian. Hirup mah konsepna kitu. Rasul ge aya susah, aya bunga. Ulah kudu hayang sukses bae hirup maka. Kunaon ieu musibah bae? Eta geus konsep hirup. Lamun urang diberi senang bae moal inget ka Allah. Kitu bener. Baheula Nabi Allah Isa pernah ngalewat ke hiji lembur. Nu mana eta hiji lembur sukses. Buah-buahan subur. Cai-cai subur di digih aya cai putih mah berhubung aya cai putih diinum heula
Ngan susu mah eueuh. Berhubung eueuh cai putih ge diinum di bae. Hiji waktu Nabi Isa ngalewat ke hiji lembur, contoh eta hiji lembur sukses, buah-buahan loba, cai loba, tatangkalan subur, bahkan hewan-hewan harirup. Menang babaraha bulan Nabi Isa ngalewat deui ka eta lembur anu tadi subur makmur teh. Barang ngalewat eta lembur jadi kering, tuntas, tatangkalan beak, bahkan hewan-hewan eueuh. Naon deui? Bahkan minum-minuman tersubur, buah-buahan bertanya-tanya Nabi Isa. Akhirnya nanya Nabi Isa ka tokoh masyarakat dirinya, cek urang teh mah kumaha ieu tadina ieu lembur nu tadina subur makmur kunaon jadi tandus, urang kitu tah. Dijawab ku tokoh masyarakat, ya Nabi Allah Isa, ieu lembur kami syariatna nu mantap jadi tandus, jadi kering, jadi paila. Anu kamari mah subur makmur, kuari kajadian doang kieu syariatna kamari aya jalma nu telok salat, nu teu beuki salat, ilu ngubah suku ka lembur kami. Anu akhirna lembur ditanduskeun ku Allah. Hiji jalma ngalewat doang lembur jadi paila, itong dijawatan sabaraha jalma nu teu beuki salat. Kitu bae ulah sok musyrik hirup mah. Di mana sok? Akidah urang kudu kuat, mantap kan penting tah. Akidah teh kudu nyaho nu sifat nu wajib di Allah sabaraha, sifat nu mustahilna sabaraha, nu weunangna sabaraha, nu wajib di Rasul sabaraha. Kudu nyaho sifat aku di 50 teh. Bima kasabat aydin nas, atas perilaku urang keneh bae. Ngan di antarana nu ngondang musibah teu eureun-eureun wasakatal alim wal umarot. Di antara ngundang musibah tereureun loba oknum kiai cicing bae aya doraka. Jinah dilindungi, paharaman merajalela, maksiat diingkeun bae, bahkan masyarakat ngayakeun pamusyrikan diingkeun bae. Contoh misalkeun tah, bahkan Bang Emok tiap lembur diingkeun bae. Kadang-kadang oknum pamajikan kiai ieu Bang Emok. Aya Bang Emok ka dieu. Ulah sok leuleuwiheuh tah hirup. Lamun jalma nu ngahutang Bang Emok, jalma nu teu syukuran ka Allah. Cek tadi konsep hirup lamun hayang tenang syukuran. Batur mah hayang mangi dahar saremeh, dua remeh ge hese, benar. Hayang mangi sapiring ge hese, urang mah nu penting mah hirup mah imah teu bocor, anak kaparaban atuh anggeus. Ulah sok hutang ka dieu ka ditu, da buktina kabayar henteu ku teh menang sumpah beda nu nya poe Kemis. Kami bersumpah dengan sesungguh hati akan menepati janji. Giran diperintah kabur. Ayah banget Bang Emok ayah. Hirup mak coba sing syukuran punten. Dina sulamu taufik mun teu salah. Dosa jinah gede. Ngeun aya dosa nu leuwih gede akbaru minal kabair riba. Bang Emok. Nu gede ti nu gede doang jelema gendut digegel engang. Bener geus? Geus mah gendut digegel. Pan bahasana kieu, kullu qardin jarra manfaatan bahwa riba. Setiap ngahutangan tapi ngalap manfaat aya leuwih, riba ngaranna. Terkecuali misalkan ieu mun kredit 50.000, mun kontan 50.000, endah tah mah kudu harga. Awas. Aya nu sok Abang Emok aya. Nu penting mah konsepna kieu. Hirup mah urang asal dahar, anak kaparaban, imah teu bocor. Atau anggeus. Tatangga ngomong ieu itu ulah didenge. Urang mah eleh kucungur tatangga ieu. Akhirna hasud nu aya. Tatangga meuli termos, waktu manehna nu ngagolak. Tatangga meuli kulkas, inu nirisan. Nah naonna? Justru mending ngadoakeun, nuhun teteh ka beli kulkas, kula ke bisa minta cai tiis atuh gitu. Kudu syukur. Da buktina ku teteh Bang Emok teu kabayaran, anak teu kaparaban, pamajikan yang salah kipasea, rumah tangga pisah. Kadenge lah kudu ngahutang mah. Di antara nu ngundang musibah, loba oknum kiai ngajedog bae edoraka. Kula ngabahasakeun oknum, teu hewa ka kiai di dieu. Justru ngaluruskeun peuteuy ge moal ancur ku hileud jengkol ge moal ancur ku hileud peuteuy. Dangdutan di hareupeun imahna diingkeun bae.
bukan berarti tugas kiai, tapi tugas nama aparat polsek, lurah, camat, bahkan RT. Lamun cicing aya maksiat, nu hajat aya maksiat diingkeun bae ku RT, satatan nu hajat ka neraka, aparat tak jeung kiai na diheula ngaraot ka neraka. Marana dayus ad-dayus la yadkhulul jannata abada. Jelema dayus moal asup ka surga, bahkan ngambek surga nage moal satungtung dosa dayus dihisab ya Allah. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Setiap pengangon akan dipertanggungjawabkeun tina di angona. Kunaon di masyarakat maksiat diingkeun bae. Kadang-kadang aya punten kiai mah tugasna minimal kieu. Gusti terido dunia akhirat aya doraka di hareupeun imah kula. Ciri terido ulah cicing di hareupeun imah neuleugkeun sampai kaberes. Marana resep tama. Minimal kiai mah kieu minimal teh. Gusti terido dunia akhirat. Endung kabawa doraka dunia akhirat. Ciri terido lempang sakebel aya maksiat. Sapoyeun beres maksiat balik deui ka imah. Kitu geus, mun teu mampu. Mun teu kitu-kitu acan dina hate, komo bari resep atuh mending eureun jadi kiai, murah amat hukum. Kiai mah kuduna ingkar na hate. Imah kadang-kadang aya nu kieu. Bah, kamari kurang teu dicarek eta dalutan. Punggu bingung cek manehna. Hiji dulur cenah itu nu hajatna. Terus kadua sok ngalikeun samping tamer. Terus duit 50.000, rokok sampurna mi 2 bungkus. La ilaha illallah. Eleh ku 50.000 kadang-kadang eta. Punten abdi teh nyalahkeun kiai di dieu. Tingali ulama salafus soleh baheula. Deuleu kiai-kiai baheula memperjuangkan agama, ngabelaan negara, jasadna kuat, ilmuna tinggi, bahkan temempang di bedil, temempang ku tombak, temempang ku pistol. Tapi punten perhatian, loba oknum kiai kuari ulah ngomong-ngomong ku pistol ku tombak, ku sampur namil 50.000 ge lee. Benar? Di antara nak nu ngundang musibah, loba oknum aparat cicing bae aya doraka. Anak batur mah nu maling kotok beak di penjara 5 tahun 4 tahun. Tapi giliran manehna nu jina, nu korupsi, nu maling, bahkan nu menistakan agama diingkeun bae. Benar. Nu nembak mana? Sambo buktina hese. Giliran Islam beh langsung bae penistaan agama, langsung bae anarkis. Tapi giliran oknum di manehna mana buktina sambo hese bae. Mata doakeun sambo nek paeh-paeh nek tobat-tobat. Amin. Di antara nongonang musibah loba oknum kiai, oknum aparat cicing bari neraka. Lamun aya oknum kiai, oknum pejabat mendukung atas bidang maksiat, wasakatal alim wal umaro fa alaihi la'natullah, tinggal tungguan kehancuran dunia jeung akhirat. Salamet urang mah tergantung kiaina jeung aparatna heula. Mantakan cek Imam Syekh Hujatul Islam Al Imam Ghazali, simpani min ummati ida solaha solahan nas wa ida pasada pasadan nas. Cek Kanjeng Rasul aya 2 golongan ti umat kaula, di mana nu 2 golongan tersebut bakal selamat, maka masyarakat ge bakal selamat. Sabalikna di mana nu 2 golongan tersebut rusak mafsadat, maka masyarakat ge bakal rusak jeung mafsadat. Mana nu 2 golongan? Hiji al ulama, kadua wal umaro, hiji kiai, 2 aparat. Mantakan doakeun kiai jeung aparat ulah saling gorengkeun, silih asah silih asih silih asuh, sangkan jaga babarengan ka surga jeung masyarakat. Amin. Mantakan doakeun kiai ieu anu pro ormas ieu urang doakeun, kiai ieu nu pro ormas ieu urang doakeun. Nu mamana ge bagus, nu penting ulah saling hewaan antara ormas jeung ormas. Kadang aya punten perhadirin, loba oknumna asa aing pang FPI-na, oknum FPI, asa aing pang NU-na, asa aing oknum NU. Sebab mana loba punten kula netral, nu dina FPI loba asa aing pang takbirna hari Jumatan henteu. Nu dina NU asa aing pang NU-na, oknumna mana loba hari gereja ditungguan. Justru mending saling dukung, sebab NU teh kolotna FPI, FPI teh anak NU. Geus kitu bae. Baheulana bagus, bahkan tiluhurna mah Mbah Hasyim Asy'ari luar biasa, Al Habibana Rizik Syihab luar biasa. Ja urang mah nek ngomongkeun ngagorengkeun puasana ari urang Ramadan ge kadang-kadang teu puasa. Mantakan ulah sok ngagoreng batur, nu penting mah dukung nu mamana ge. Justru mun dak ngingetan oknum FPI, oknum NU na nu kudu dicare. Kadang loba jalma asa aing takbir salat subuh kaburangan. Awas. FPI NU hanyalah sebuah alat kendaraan. Nu mamana ge bagus, sebab sahabat Rasul ge aya nu tegas, aya nu lembut. Keur tegasna atuh dina FPI, keur lembutna dina NU. Ulah saling gorengkeun.
sebuah alat kendaraan. Nu NU naik mobil mangga, libat mobil. Nu FPI make motor mangga. Nu penting motor jeung mobil ulah pasea tujuan rek kalabuan, datang nambah kalabuan bae nu mana ge. NU liilai kalimatillah, FPI liilai kalimatillah. Nu mana ge bagus, nu penting ulah saling gorengkeun antara satu sama lain. Tapi ulah coba-coba andaikan ormas pasea, motor jeung mobil, kendaraan jeung kendaraan pasea, ulah ngomong-ngomong hayang datang kalabuan, datang ka hareup ge kateluk geus tabrakan. FPI jeung NU lamun pasea oknum-oknumna ulah ngomong-ngomong Islam hayang menjunjung tinggi, maka punten-punten nu aya Islam semakin merosot jeung merosot jeung merosot, akhirna kafir tinggal keprokna deuleu Islam gelut jeung Islam. Mantakan doakeun mudah-mudahan ormas Islam nu aya Indonesia nu aya di urang mudah-mudahan makin maju makin berkah silih asah silih asih di dunia hayatun thayyibah di akhirat hayatul jannah maut na husnul khotimah amin ya rabbal alamin. Hadirin rahimakumullah kaharti ieu kaharti alhamdulillah ti tadi ge kurang nungguan kaharti ari geus kaharti wa atuh anggeus nanya di sekali kaharti can. Kula buka patokan iya geus sajam lebih can kaharti bae anggeusan bae sajam lebih ieu teh kaharti ngomongna kayak kebel. Berarti bodoh otak ari kitu mah. Geus sakieu tong kira-kira hapunten urang ngadoa ya Allah berkahna ngaji mudah-mudahan iman katakwaan urang ulah eleh ku ieu itu nu penting urang tanamkeun akidah urang supaya naon makin kokoh sebab pusat sentra pertama ibadah dina akidah bahkan jelas fikih mengucapkan awal wajibin bahkan dina tauhid bahaya ngomong ki awal wajibin alal insani ma'rifatul ilahi bistiqoni ulah beunang ku sabakaba kiai ulah beunang ku 10.000 kiai ulah beunang ku 50.000 bahkan masyarakat ulah eleh ku misalkan di emeng-emeng neuk dibeli ieu dibeli itu tanahna justru hanyalah sebuah alat doang. Budak Cina melian tanah ka urang hanya sebuah alat hayang nagih keindahan kealaman kemanehna perang babari akhirna ieu Islam semakin dikuasai ku Cina ulah eleh ku sakama-kama akidah tanamkeun lain hook kana tanahna justru Islam kudu semakin terdoakan Yahudu walan Nasoro hatta tabi'a millatahum jalma kafir mah budak Yahudi budak Nasrani moal ridho moal suka satu untuk urang asup kana ajaran manehna jadi sampai kiamat kumaha carana kafir hayang merangan umat Islam teu bisa merangan langsung mah dengan cara mana ngajualan tanah ngabeliin ieu itu bahkan fashion pakaian kadaharan bahkan elektronik terus melanda ke umat Islam makanya didik anak urang akidah urang ulah eleh sakama-kama lamun qolatna leeh ku akidah lamun kolotna lemah ku akidah ieu itu kumaha anakna makanya ingat lamun musibah datang ulah wakal mikir ka mana-mana ingat ieu teh dosa urang sakitu geus